kayak hibar don mana kayak hibar mana si gareng nuju dagang pulsa nya nuju ngasah serurit nah panu ngadin dan oge alhamdulillah sanajan pangkat RT acan ngiring lah ngiring berjuang mati-matian abdi di tegak Kurusetra jowe abdi mah yang anak nugus lulus karena di dagor kok iya aya nugus letoy karena dituntun iya ai madat mah sakuna teh di kumaha kok iya kita kau sok itu besi batur teridon namun barang batur batur barang mereka ulang teridon kadeng cing hati-hati ulah akan diparapkeun ka anak pamajikan secara teu langsung eta teh diracun anak teh bisi aya mamala anu teu hade anu ikhlas we anu ridho coba kejeng daek kuras peras gitu pamali nya ieu malajeun na dijieun petugas wah cek selamat dan letakku nya motor bodong oge tewak tebus deui tewak deui tebus deui sok itu bisi dipakai marah anak pemajikan silakan jadi mamala eueunan teh kelakuan gitu nya tebongkeun laku lampah nu hade nya cing karunya kana awak ulah diparaban duit itu haram teh nya ya haram teh di Jabar di PS mah harum ternyata ulah gitu dek dibawa ke mana rakyat teh bingungan rakyat teh ayeuna teh saha tuturkeuneun saha puntanganeun dek dibawa ke mana rek kumaha sadengkeun geuning aya pangabutuh mah ka rakyat deui rek teh kitu kumaha sabab kedaulatan sapinuhna aya di tangan rakyat geura pikir lamun eueuh rakyat rek mimpin cucunguk ka rakyat ngadoliman ulah kitu sing inget kana mimiti geuning baligoh pagede-gede halus-halus Rangah erenge ngajak seuri geuning makejeng daek datang ke kampung-kampung ngadak-ngadak bager di sakedeung nya ai geus gek dina kursi ngadon culang cileung neangan palingeun naon sugane atuh anu alalanjar momoanya euy sugane nya oh iya mau anu geus teh geuning kararitu sawareh mah nya akak geuleuh kana kitu lain geuleuh dewe karunya ka rakyat ulah ai geuleuh mah sabab naon akak percaya Allah geus nyieun neraka percaya teu kudu dipikangewa ku urang dangke gawadahna aya neraka nya kan kudu lujeng we ayeuna mah kitu mode pemerintah ngayakeun pangbuyan gitu karena urang ngayakeun tindakan atau main hakim sendiri ngomong ngayakeun tindakan anu anarkis mah ciptakeun daerah anu kondusif salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala pawidang anu aya patula-patadina keur kapentingan negara jeung bangsa nya salah urangna atuh da baretor dan anu kitu diparilih nya
Dumeh diberi duit 50.000. Dua poe gebeak 50.000 mangan sangsara 5 tahun. Oh ya, nanaonan gitu peta. Itu kan ulah lepas teh nu bisa anu kasinggung. Tombol kasinggung nepi ka TBC ngelain urusan aing. Ya mudah-mudahan nu alanyar nya nu rek jararadi waki-waki urang di luhur nu geus atuh ieu mah nu geus nyeun kasalahan ongkoh hayang deui geus. Heeh. Iya. Bagi gede dengan tanah paligona. Tah kitu mah. Keur. Gabunganna mun merdeka negara sagedeung. Tadi dia ya. Hai negara teh ngabutuhkeun sumber daya manusia anu berkualitas. Sumuhun anu handal. Bener, sumuhun. Tak kuasa kitu ayeuna teh keur ngeureuyeuh urang teh. Dina berata yuda ieu teh nyaeta pikeun ngeureunaan jalma-jalma nu karari itu model sayudana saparakan sa anu disebut Kurawa. Anu salila dengan ukur ngarah ngarina karaya jelema nepak dada rejeki dulur dilegleg hak Pandawa nepi ka dieu aku nepi ka ayeuna teu hatena hatena geus karatan pentingna urang beragama teh kitu dan kade ulah dina sungut wungkul da dina waktu ayeuna teh jelema teh didedet-dedet teh ngalukur teori. Dina perakna mah wah. Sumuhun atuh akulan mudah-mudahan bade angkat ka tengah tegak kurusetra cing sukses. Abdi teh boga penting oge ngadonga we kana tos mararaot. Juragan Gatot Kaca katun waasna. Juragan Abimanyu. Syur kulan anu nyaangeun ka abdi parantos marulang ka alam asa. Nyaeta molongpong jalan ka gedong. Asup ka alam nirwana alam asa poe panjang negara tunjung sampurna. Alam nu teu kaselang-selang. Mudah-mudahan eta perjuanganana cing jadi amal anu hade anu bakal ngadedetkeun anjeunna kana alam kanikmatan. Ya, kitu ulah anu teh sok ceurik upamiras emot ka Juragan Gatot Kaca, Juragan Abimanyu marurang kali kene. Jiwa juangna eta nepi ka ngagedur dina dadana. Lamun Juragan Abimanyu madugi ka karancang. Tinuh ku panah salirana. Keur dibongohan ongko. Iya, ongko ulah licik berata yuda teh tapi naha maranehna. Itu licik teh jigana teh suka. Iya. Tapi sing ingat wong pecik bakal kaciri wong salah satu ning Allah. Mohon ulah. Sama silaka jeung salamet jalma gumantung amal perbuatan. Yo. Dupi salira bade ngaping saha. Ya meureun Kakang Sadewa, Kakang Bima kajuga dewe. Daerah mah geus jarang. Divisi lagi geus kurang. Wah sakitu. Ayo. Gedurkeun deui sumanget mah. Siap lah. Di mana bapak maneh? Di kemah lah. Dek di tepungan heula korek minta doa. Hah? Rek minta doa. Sumuhun lah. Pun bapak menanya gitu pula kocak di kemah teh pula eta ai wengi di baeukeun mahalodo nepi ka hanyir teh getih hangru nyaeta getih nu kabawa angin teh tengah tegak kurusetra bangke gajah bangke kuda bangke jelema ngarukana teh komo ai geus babaung serigala
merenang ngemegetih anu aya di Medan Danalaga karena mudah-mudahan anak insyu bakal datang sing ngarti karena sejarah sabab leungiteun sejarah bakal leungit nilai-nilai juangna. Nebus kemerdekaan nangtukeun adi jeung bener teh marukana. Hese capek siapa ya? Kopi. Itu cek dia oge. Jas merah gitu ya. Naon jas merah teh jangan melupakan sejarah. Jas hujan pakai we ku si hari hujan aja mah. Sakitu pun ayeuna teh Kurawa dengan ukur seyudana dur sasana jeung si Sangkuning. Upami tiasa mah Sangkuning mah jeung abdi pilawadeunana. Iya. Ya di mana hayang nyunatan Sangkuning. Iya. Teh Sangkuning teh sabenerna mah lain turunan jelema. Turunan Sang Bango. Sok malih. Geura nyiapkeun tenaga jeung pikiran. Mangsa kiwari bakal pamungkasna Bratayuda. Kari nantukeun nasibna mana bakal eleh labanan bakal menang. Abdi mah optimis, henteu pesimis. Yakin di mana-mana oge nu pihak bener nu bakal menang mah sanajan ngalaman sangsara balangsa. Sabab numutkeun beja ti kiai naon? Ai jalan ka sawarga mah rumit. Nya mun jalan ka neraka wah babari. Nya nah kumaha babari teh jalan ka neraka? Pejakan nu ngaliwat dagor ku nya. Sakitu jigiri diri. Mental restuna ka bapak maneh. Moga-moga sukses ya. Abdi bagian tentang terus bakal ngiring Icikibung ke di tengah ya pilih kirang tanaga syamat ya abdi 3 kali bang sulaksana ya antara Paoni sumuhun pulang doa nanti abdi sukses ya